Hayu urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Carita asli ti Priangan. Hiburan eak-eakan tong hilap di lalajo. Kur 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 kur. Panas ya, gini hayam teh euweuh. Panas ya, kalau si bapak ngambek we ieu mah. Euweuh gini hayam teh. Cena, urang teh nya sapra corona nya. Belaan dagang naon? Belaan dagang susu nya. Nah, ieu kana penting mah urang mah lah halal we istilahna mah usaha teh nya ulah gengsi-gengsi. Karena bigi atuh dagang pingping, ari cenong kumaha atuh da ayeuna mah, anu penting mah ayeuna mah menyangkeun eusi ieu tah. Nya bener. Ayeuna mah urang coba ka Ayo, ditu yuk. Enak ka si Cek Ecin, si Teh Siti, Teh Imas, sugan ya atuh aya rezeki Ya, kitu nya. Sugan maruli nya. Heeh, urang dagang susu ka dieu Ayo nya. atuh. Nya. Ah, rek nelpon bapana. Ieu hayam teh euweuh gini. Ke nelpon heula. Cek Ecin, nuju naon? Eh, cenong. Nya nuju ieu ieu abi teh ieu hayam ical bapana mangga teh terangeun abi namanya bade nelpon bapana. Lain ya Cek Ecin kieu. Abi teh dagang susu. Dagang susu. Ari itu zaman corona kieu mah. Ah naon eta penting mah halal. Hampura nya hampura ih. Juga ayeuna mah tawarkeun we ka Ceu Imas. Ya abi mah jaba teu boga duit, jaba moal ah meuli susunya hampura pisan nya. Aya kitu Cek Imas jeung Cek Siti na. Aya ciga masuk we ka ditu. Nya ge mun meuli mah nya teh sasaha nya, da Cek Nong dagang susunya, nga ieu kana teh nya. Wah, Cek Nong bahaya jualan susu, bisa bahaya ya daerah. Laporkeun ah ka Pak Haji, bisi jadi musibah daerah di dieu teh. Bahaya pisan gitu cara namanya. Wah, gawat daerah dieu aya Cek Nong mah jualan susu sagala. Wah, laporkeun ah ka Pak Haji ayeuna ah. Mah keadaan kieu oge mah ngajual diri ah bahaya astagfirullahaladzim ya Allah Cek Nong. Laporkeun ah ka Pak Haji ah bahaya jadi kasus ieu mah. Nya tuh Cek Ecin, abi bade ka Cek Imas heula atuh nya rek nawiskeun lah susunya. Sugana Cek Imas mesernya. Ya. Mangga mangga Cek Ecin. Mangga mangga mangga. Punten Cek Ecin, nuju naon? Eh, ieu nelpon ka bapana. Ya abdi ih icalan pingping teh sarap tos kukurilingan abdi teh meuni capek leuleus tuur leuleus sagalana. Teh payu-payu geura pingping abdi. Ieu. Nah, ih. Dieu Ceu Nong jualan susu, ayeuna pingping. Kunaon ayeuna nya jelema teh? Teu kunanaon, apana ayeuna mah abdi jual pingping teh supaya abdi bisa tuang. Ieu cik atuh jualanna nu lain. Anu ulah ulah jualan nu kitu, nu bener we jualanna. Eta oge bener jualan pingping. Ya, pingping tong sok murah. Baik, dengan dua. Moal ah abi mah. Aing mah nawaran kana teu boga duit. Ieu oge ieu, Ah, ieu oge abi Ceu Nong teh dipeseran misalan susu. Moal abi mah. Teu gaduh artos. Yang geus atuh ah, menawaran ka ditu teu boga duit, tawaran ka ditu teu boga duit. Mangga ah permios abdi mah bade kasih Ecin sabelah we ayeuna mah. Sok juga Oh, mangga atuh Cek Ecin ah. Assalamualaikum. Salam. Duh, panas. Hayang baso meuli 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 ka saha nya, minjem duit ka saha. Aya sugan. Cek Imas, nuju naon? Nuju kieu, nuju caling we, hoyong baso tadi nama. Tapi teu aya. Iya atuh. Nuju Cek Nong kosong deh abdina teh. Jualan susu. Susu. Nya, susuna susu Cek Nong mah ah mantap pokona mah. Seger, disehateun. Pasti mah da Oh, seger. ayeuna teh bisi jang barudak. Ayeuna mah. Perasaan abdi teh kosong deh sia teh. Jajanan atuh Cek Imas. Abi teh can ngalarisan di ditu Cek Ecin saukur cabakan hungkul. Punten. Mangga. Eh, nuju naon teh Imas? Ieu. Jualan susu. Oh iya tuh abdi nyenak pingping ayeuna mah. Masih keneh seger. Tuh, borong. Tuh. Cek Imas tuh. Meni aduh gurih-gurih nyoy. Ya susu. Oh, cocok. Kerennya. Nuhunnya sapertos mah. Saos pisan seger sareng Enak deh. Ih, mantap atuh. Kosong ieu teh. Nya atuh kumaha atuh nya. Abi teh kukurilingan ti tadi pacar anu meser. Peseran atuh lah, hiji Nya wae peseran mah. atuh lah, Ceu Imas mah da seueur artos. Aduh, muhun atuh Cece. Abi teh kaleresan nuju teu gaduh artosna, hapunten nya. Punten Nya pisan. wios teu da naon atuh. Sami Cece oge. Oh, wios atuh. Mun ke mun meser ka Cece nya. Ya, siap pasti. Nu tadi ditoel hungkul, ditoong. Ayeuna sarua keneh wae. Ah, dicabakan hungkul. Resikona nu jualan susu mah kitu. Tiiseun deui atuh ieu mah. Astagfirullahaladzim. Tadi dipelong. Ayeuna diragapan. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Robi, keur musim kieu teh. Laporan ah ka Pak Haji, bahaya ya daerah. Geus gawat kieu mah. Ieu Ceu Nong teu barener pisan nya jadi ibu-ibu teh, nu hiji jualan pingping, nu hiji jualan susu. Wah, parah pisan ya daerah. Kacau kieu carana mah. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau baca, aya naon, aya sanadewas kieu? Iya Pak Haji, abi teh bade laporan nya di daerah urang teh eta geura Pak Haji nya. Ceu Enong jualan susu. Kunaon Ceu Enong teh? Jualan susu Pak Haji. Ku Ceu Ecin dipelong nya. Nu parahna deui Ceu Ema. Kunaon deui Ceu Ema? Icalan pingping geura. Masya Allah. Ku Ceu Imas mah malah diragapan Pak Haji. Gusti, Agung. Allah ya Robi, daerah urang teh Pak Haji geus teu aman ayeuna mah Pak Bener Haji. eta teh, Ceu? Iya, tadi abi ningal pisan ku mata Masya sorangan Allah, Pak Haji. Cing engke urang ieu Sok cek lah Pak Haji lapangan, tegur nya, urang geura. cek tegur. Bahaya Nya. daerah urang teh Pak Haji. Ya. Bahaya pisan ayeuna mah geus Ya. kritis gara-gara si Covid Pak Haji ieu teh. Aduh, Masya Allah. Cik, ku Pak Haji urang dicek ka itu. Ya sok mangga. Ayo Pak Haji. Ya. Ya. Urang ka itu, urang cek ka Ceu Imas lah ka itu. Ya sok mangga Pak Haji, abi bade ka dieu heula nya. Ya, heuh, heuh, ya. Yuk Pak Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, di dari itu paingan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Haji. Ya, dengar ya berita ya di Ceu Siti majakeun cenah Ceu Enong jualan susu, bener Leres teh? Pak Haji, leres leres. Ceu Ema jualan pingping oge. Muhun Bener eta Pak teh? Haji, muhun. Ceu Enong, Ceu Ema nya ge urang keur susah. Cik atuh ulah jual harga diri. Cik atuh nu balener usaha teh. Ieu tong sampai kampung urang teh ka era-erakeun ku daerah batur. Ya, Ceu Enong kadenge cerita ti Ceu Siti. Bener eta teh susu Ceu Enong dipelong ku Ceu Ecin. Leres Pak Haji. Cenah di pingping Ceu Ema bener eta teh dipelong ku Ceu Ecin oge. Muhun. Ah, ayeuna ka Ceu Imas. Bener eta teh Ceu Imas kadenge berita majakeun Ceu Imas nya melong nya ngaraba susu Ceu Enong ajeng pingpingna Ceu Ema. Bener eta teh? Pak Haji. Leres pisan. Leres pisan eta teh. Leres. Iraha eta teh kalakuanna teh. Cenah minum be pisan Pak Haji. Oh gitu. Ari bagian saya iraha atuh. Iya Pak Haji, bagian Pak Haji mah ye. Cobian geura susu Ceu Enong. Kaos pisan. Peseran atuh Pak Haji, teh enjing-enjing teh acan aya nu meser. Ya abi nu tos capek geura Pak Haji. Susu Ceu Enong. Oh, susu ieu nu dimaksud teh. Oh, eta naon kitu Pak Haji? Masya Allah, susu ngan teh susu taeun. Ya, tan abi teh ku corona teh janten dicanan susu ayeuna mah. Penting mah halal we Pak Haji. Ari kitu mah atuh teh salah denge, benernya sadenge-denge. Nah, kitu nya teu ningali langsung. Ari Ceu Ema. Oh, jualan pingping eta. Masya Allah, sugan teh pingping taeun deui nya. Cobian ieu gurih-gurih nyoy mangga Pak Haji. Ari kitu mah geuningan. Wilujeng wilujeng ngaraosan. Paling ku abdi teh dipeseran atau digale-gale ku Pak Haji. Mohon borongnya ku Pak Haji tuh Pak Haji nya. Nya tadina teh ya, sugan teh zaman kiwari aya di murah mareh jualan susu, jualan pingping. Geuningan nu kieu cik urang ngecobaan. Aduh, mani mah nyos suruput ieu mah nyaan. Dasarnya sadenge-denge na geuning nu kieu ngeunah sakali deui ah. Oh, Ceu Ema teh jualan pingping ieu buktina nya cik urang dicobaan heula. Geuning mani ngeunah nya. Nah, atuh. Kumaha we nu calanana aduh. Aduh nya ngeunah eta nu Eta mah. Tong berita hoak matakna oge nya geuningan jualan pingping teh pingping hayam. Maknyos dah. Aduh, geuning mani seger ya susu teh nya jeung nikmat maknyos ya pingping teh. Jadi sabaraha Ceu ieu teh? Susu ajeng ieu teh pingping teh. Eta 5.000 sabaraha Ceu Ema ayam teh. 5.000 murah. Kan 10.000 Pak Haji. Oh, 10.000 nya. Mohon. Bayar heula bisi ieu. Pamali lamun can dibayar mah gitu Borong ya. atuh Pak Haji. Ieu, ieu ka Ceu Nong, ieu ka Palarisan. Emang. Manis manis teh Nuhun, kumpul. nuhun, nuhun. Dagangan habis. Ah, urang mah ieu nya beakeun ku ieu Kang Haji nya. Nuhun, mangga. Geuning jualan teh jualan susu eta. Mohon. Jualan teh pingping teh pingping eta pingping hayam. Mohon, ai saur Ceu Ecin pingping naon. Jualan teh pingping ieu jeung susu ieu. Moal dijual. Ical atuh. Aduh, aduh. Anak Si oge. Udon hampura ih. Ah, nanti sampai Iya, Ceu Ecin tuh. Seger atuh ieu. Abi teh di corona nih. Kabita pan ayeuna mah susu Nah, Cenong teh tah ieu pingping teh eta teh pingping Nah, eta teh. pikiran abi mah geus ka mana we da tinawaran jang bapana nya embung abi oge ini kudu bapana Kan bapana meh sehat. Nyari ieu mah nya teu sawios sugan abi mah nya kira abi hampura. Dan anu cenong teh. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Kumaha Pak Haji parantos dicariosan warga anu icalan pingping sareng susu teh? Menges Cece geus diarah eta mah nu ngaranna pingpingna mani empuk mani lunak aduh maknyos eta susuna mani seger pisan kapake ku Kang Haji mah eta mah bener pisan. Itu si Pak Haji kalah kakabawakeun kacau ieu lembur teh astagfirullahaladzim tokoh agama jadi mimilu kanu kararitu nya Allah ya Robi rek kumaha ieu daerah teh. Cece yeuh nu dimaksud jualan pingping teh pingping nu ngeunah nu maknyos teh pingping hayam nu ngaran susu anu seger anu itu teh aduh susu murni matak yeuh Cece tong sadenge-dengena lamun can puguh beritana tong nyebarkeun berita hoak nya jadi kudu bener urang teh kudu taliti tong sadenge-dengena omat tong sadenge-dengena tong nyebarkeun berita hoak. Oh mohon Pak Haji hapunten atunya abi anu lepat informasi ka Pak Haji teh. Nya justru eta ce nya tong sa eta etana justru lepat eta teh tong nyebarkeun berita hoak. Sok ayeuna mah jung di imah Ceu Imah mumpung keur ngarariung keneh nya jig ka itu tingali. Jadi tong nyebarkeun berita hoak lamun can puguh beritana nya gitu Oh nya. nya atuh abi engke balik ka itu Pak Haji Nya, nya. nya. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Disangkanya Bu Siti ngalurkeun kabar bahwa Ceu no, Ceu Ecin ningali susu Ceu Nong sama susu Ceu Enak, Ceu Ema, tas abdi sarua deui pajar nyobakan susu sareng nyobakan pingping Ceu Ema. Kumaha nya eta teh Bu Siti teh? Ngaluarkeun kabar teu puguh. Nya nya padahal mah da abi teh masih normal keneh nya. Da melong ge saukur eta hungkul. Teu ieu duka teh Siti teh nya duka kumaha. Nah, jadi urang teu ieu na ku Pak Haji teh enakna ku Pak Haji pajar teu nanaon nya. Tanya. Assalamualaikum ibu-ibu. Waalaikumsalam. Hapunten nya ibu-ibu kasadayana abi teh tos ngalaporkeun ka Pak Haji. Ceu Ema ngajualan pingping. Ceu Nong ngajualan susu. Abi teh da ngadangu teu katinggal janten ngalaporkeun teu paruguh ka Pak Haji teh. Hapunten pisan nya Pak Haji ibu-ibu kasadayana. Muhun teh Siti matak tong sok nyeres teh ka mana wae. Ya, hapunten pisan. Tinggal heula abdi teh cara teh pingping naon, saya pingping ieu tah, pingping ayam tah. Ah, tinggal. Abi ge lain jualan susu ieu tah, susu ieu. Sugan teh susu taeun. Sok nyeres teh kasalan bae. Tapi kasabalan we batur. Da ngadangu hungkul teu teu ningal abi teh. Sok ayeuna belian atuh ya. Da murah, 5 ribuan. Ah, engke ah, can boga duit, can gajihan. Iya belian atuh. Engke ah hampura nya larisannya. Ya mangga mangga. Iya, can gajihan, engke lamun geus gajihan di peser sadayana nya. Hapunten pisan nya ka sadayana nya. Ah, ayeuna panglaris teh heula atuh. Nganjuk tapi nanya. Antong nganjuk mah atuh. Da iya udah kosong dompet mah. Atuh bere nganjuk ka duit. Ari deui we atuh lah, ari nganjuk mah sarua jeung bohong ah. Nya atuh nya, sadayana assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.